Nanaonan sia teh jiga nu gelo we tangkal leutik ieu dipake. Jawara apa aing teh apa jawara? Ya, jawara naon kamari ge nyaho aing ge ku reungit mah sieun demam berdarah mah. Iya. Beling, beling. Beling. Heuh? Tenung udah kena aing nah. Waduh. Awak geus kuat aing. Mental geus hade. Oh, ayeuna Bandung aing gedeung deui wong. Cicing latihan Bandung gedeung deui. Selesai, selesai. Itu yang iya nuju ngome ieu nangka. Hah? Nya tenang mah. Atuh masih softtek mah isin atuh ah. Oh, oh nya atuh. Nya nya meser setek nya. Oh, 34 nya nya. Nya. Jawara. Mamajikan sieun. Kang, Ya. Punten, Oh, kumaha Kang? Bade tumaros. Dupi jalan RE Marta di mana? Dinatanya. Oh, jalan eta. Mohon. Ayo abi terang, kela abi dan kacamana di matanya. Ah, jalan eta Kang. Hah? Aya. Aduh, kenaon bae. Biasa we isuk-isuk ieu mah nya. Ngalamun tarik teh bari Ada yang ngikeun masalah manuknya. Ada yang manuk menikmati Bandung. Syukur orang tinggal di Bandung teh. Geunah. Geunah. Isuk-isuk jongjon. Jongjon. Tapi aing masuk bingung heuh, aing nanti kan dina berita ieu mah. Kur rame pemberitaan presiden, Presiden, kabinet, kabinet. Geus riweuh geuningan ayeuna aya challenge suku presiden gitu-gitu. Kawas kieu Jokowi. Tah gitu di gitu-gitu heeh jadi tren ngetren. Tapi aing heran ayeuna bae. Kunaon ari presiden eueuh nya ti urang Sunda sok da eueuh. Heuh nya. Heeh, kunaon cek abai. Heuh eta euy. Jadi orang Sunda mah aya keneh penyakitna. Naon penyakit naon? Penyakit orang Sunda. Heeh. Karena gaya utama, Tama pamajikan tuh cukup dua, cukup dua. Karena gawe era. Eta orang Sunda mah jadi ese teuing lamun RK. Baik ngomong RK. Baik. Ah, enjoy we. Enjoy we. Pakai baju enjoy. Pakai baju enjoy. Jadi endorse babaturan. Di endorse. Heeh nya benernya da orang Sunda mah era. Ieu mah lain eta mah heureuy maksud orang Sunda teh urang teh hayang. Aya ti Sunda anu muncul bener. Bener bae. Presiden urang teh atuh dalam teu urang saha deui nya. Heuh tong urang. Teu maksud teh batur saha deui lamun teu batur. Urang Sunda kudu ku intina mah orang Sunda kudu nomor dua aya lah di pak di kalangan ieu nya. Nya ge urang-urang kampung. Tapi anggar ada negara mah kepikiran. Di pikiran. Soalnya tanah urang teh di lega urang wang gitu tinggal uang. Kebon leganya urang teh saeutikna mah euy sok Oh. Urang sapatah ka pamajikan. Papatah aing teh. Kumaha? Lamun urang geus maot omat itu tanah nu ieu itu nu lega tah tanah anu ieu teh omat tong dijual. Nah. Pamajikan euy. Nah, emang tanah saha? Nu batu. Aduh, udah di batu. Ulah, nu batu dijual. Ulah. Urang mah ieu hungkul boga teh saeutik teh. Heeh. Ente, ente ngomong-ngomong budak sabaraha sih wang ayeuna wang? Budak teh dua ayeuna teh bae teh. Jalu kabeh. Nu hiji kelas genep. Kelas genep, kelas hiji SD, kelas asup. Lanang, Kadua. lanang kabeh. Heeh. Kadua TK. Oh, Gitu. iya. Kayak ari leutik keneh. Kayak ari ente budak sabaraha hiji ayeuna? Hiji keneh sih urang budak. Nah, ngirit-ngirit teuing. Apa aja pemajikan? Zaman modern mah gampang budak mah. Nah, Tinggal download. Oh, ada aplikasi tinggal di-download sama. Bere aing wah. Bere. Dan dibere budak teh, budak teh sabenerna mah urang teh kahayang teh dalapan. Dalapan. Dalapan yang kahayang. Apan Urang ngikut program pemerintah, Wang. Program pemerintah naon? KB. KB. Naon euy KB? KB. KB singkatan. Heuh, singkatan naon? Siga singkatan gitu, siga BMW gitu. Heuh, singkatan ari KB. KB. Heuh. KB. Singkatan. Singkatan naon? Singkatan semodel. BCA tuh singkatan. Heuh, ari KB. Keluarga banyak. Keluarga tidak banyak. Tidak banyak. Keluarga berencana. Keluarga berencana. Ah, heeh. Tuh bay, Persib tingali rek main ngalabring kitu nya. Oh, je euy. Ah, tapi Persib mah eleh wae main ge. Tapi da kumaha-kumaha ge Wang. Persib mah da memang geus jadi ciri khas di urang euy. Cek istilahna mah meunang eleh Persib anu aing. Ari aing usaha. Hanya teuing ge. Oke. Bang, geus ayeuna mah aing boga tarucingan. Oh, cik coba. Boga tarucing nu hade. Boga. Cik ku aing tembalan sok. Koneng. Hah? Nyoy. Hah? Ditakol teuas. Koneng. Nyoy ditakol teu. Nyoy. Taluk. Taluk. Dikotong le batu. Dikotok koneng. Koneng. Dikotok koneng. Hidung dikotok mah mana-mana ge. Mudah-mudahan pamiarsa urang sadayana kahibur ku urang. Mudah-mudahan. Urang mah lain naon? Lain niat naon, niat ngahibur. Niat ngahibur jeung neangan duit. Nya kitu tong hilap di subscribe, like, oke like di and subrek di dia. Nah, subrek. Like and subrek di channelna Giwang Himawan. Tong hilap loncengna di ting ting ting. Nah, meh naon? Ameh lamun misalkan ngupload aya video anyar, aya notifikasina jadi update. Jadi anranjeun anu nonton video pertama. Abi Giwang Himawan, Abi Abai Muntahal. Sampurasun. Sampai.